Tah geuning ieu Mang Ubod teh eta kapanggih dengan bonek Mang Ubod teh. Ayeuna mah nyawah meureun ni tunggu sawah ayeuna mah. Jadi urang teh eta ti isuk neangan si Abah ieu teh. Pantila mah kungsi maok sampe eta si Abah ieu teh pada nanyakeun. Meureun nyumput di sawah. Nyumput, Meureun nya. ieu mah sieun pada neangan. Eta mah tuh panen. Bo dia sabaraha bulan, Bo? Bah. Sabaraha bulan ya? 2 bulan. 2 bulan. 2 bulan. Panen atuh nya. Tos lami nyawah teh. Alhamdulillah. Oh. Sawah teh nu saha ieu teh? Sawah teh nu saha abi teh? Nu aki. Nu aki, Nu oh, aki. Warisan meureun nya. Nu aki gitu. Nu aki ena cenah guys tuh. Cengek tuh nya tuh. Sawah. Manya teh Pokona mah apa? Tereh panen. Pan nu aki teh teh oh geus coba teu panggih. Oh, poho deui urang teh. Heula teh. Lain tapi naha eta teh ditataranjang kitu dek kumaha eta teh Ieu carita? teh rek mandi kabeneran ieu teh cai teh ngantri hareurin. Heurin. Malum hese cai nya hese nya. Cai teh Kurang, kurang kurang cai nya. cai. Kasaatan gitu. Kasaatan tuh kasaatan sukana ge. Jadi dek ka cai seke gitu mandina. Heeh, mandi di Ciseke. Ciseke mah teu saat. Henteu nya sekena mah. Teu saat sekena. Teu saat nya. Henteu. Tuh, henteu. Sekena mah Anu saraat mah nu di imah nya. Rawa anu di arimah mah arayang teu saraat. Cai na. Oh, cai teh cai pam. Saat eta teh tak ka dieu ngarabring eta teh cai teh hese eta mah. Mayar henteu ieu teh? Mayar henteu ieu teh mandi di ditu teh. Henteu. Gratis. Kade mayar teu mawa duit. Pan urang soalna teu mawa duit. Cai mah bisa nganyuk. Cai mah cai cai katah gede mah. Gede cai tujuh teh nya. Oh, guys, aduh. Urang mah bener euy. Geus seubeuh teu panggih nya. Tuh, parena geus karieu bener. Juga wangkong heula meureunnan Kang Boneng teh ieu teh. Bener euy, urang teh teu sangka bener nya. Tah ieu bod hirup teh nya. Urang teh manjangkeun hirup teh aya pangadaek teh nyawah melak cengek nya. Hirup eueur nya. Heuh, hirup eueur. Kasusah komo. Kasusah komo beuki ripuh we tungtungna mah umur Payah ngolotan. Parah. Eta ning ditapelan Mang Bobot mah eta pipina teh ditapelan ku naon eta teh. Sakit gigi ya teh aduh. Oh, sakit gigi sugan teh ditato eta teh. Untung Mang Bobot mah sakit gigi da si Boneng mah sakit jiwa eta teh. Urang mah tara nyeri huntu. Ah, sakit jiwa hungkulnya. Boneng mah sakit jiwa. Emang kalau sakit gigi. Tuh, ieu saungna tah geuning ieu saung bot. Cenah atuh bot. Ada ya si aya orang jadinya.